Kumaha poho hajat teh sasih. Bapak ieu tadi teh mana apa parimbona teh ya? Bapak eta mah pemain eta teh teh Ronaldo mah. Bapak Odon. Mardon, Mardon. Oh, Bapak Mardon. Nyaho teh Mardon. Naon? Di kamar bari odon. Ya. Ya teh Bapak Mardon sareng Ibu Ojah. Tah Ibu Ojah gitu. Nah. Bapak Mardon. Naon? Lamun geus ngasiji jeung pamajikanna moal bisa ojah. Lain jelas mah. Mah bisa, mah bisa bisa. Mijah teh jelas teh. Ojah eta mah. Lakon nu ieu tah. Ibu Ojah. Oh, Ibu Ojah teh pamajikanana. Berarti hebat Ibu Ojah. Hebat naon? Bisa menaklukkan Bapak Mardon. Atuh padahal salakina.